Bismillahirrahmanirrahim wal muttaqi mujtahidun wal muhib muttaqilun wal arif sakinun eta wal muttaqi ari jelema anu taqwa aya mang dani hancana aya tenang gundah gulinda loba kasieun loba kakeung sieun teu dihargaan ku batur sieun teu dihormat ku batur sieun teu dipikanya ku kabogo sieun diduakeun ku kabogo katakan sebelum kita diduakan oleh sieun piheulaan mah betul ya Al-Muttaqi ari jalma nu taqwa pinusotin jeung eta tetep dina sapali tulisan batan at-taqiyyu bahasana teh ari jalma nu taqwa ayu taqwa tegasna dijaga non qalbu wa tina simuttaqi bil iman ku iman at-taqi teh jalma nu dijaga hatena ku iman wa jawarihu jeung anggota tabarana siman bi taati ku taat ala huda tetepan kana petunjuk binallahi ta'ala Gusti Allah ta'ala fi bidayat dirina mimiti suluk ka simuttaqi epi bidai amri tegasna dina mimiti urusan si taqi bil ubudiyyah ti sifat ka'abdian wa goya jeung lihat ti ubudiyyah mujtahidun eta nu hati-hati jadi muttaqi teh jang yutaqo qalbuhu bil iman wa jawarihuhu bi ta'at eta muttaqi jelema nu taqwa diraksa hatena ku iman jeung diraksa anggota badana ku ta'at teu cukup muttaqi ngaraksa badan ku ta'at bari hate we iman teu cukup jadi muttaqi mah hate iman aya taqwa dilaksanakeun ibadah dilaksanakeun aya panajengan nu sorongot menya salat lamun we iman henteu manya loba jelema nu salat imanna eueuh dina hatena sabab keur salat aya riya sabab keur salat aya ujub sabab keur salat eta kabur Abdullah bin Ubay bin Salul salat ku kangen Kanjeng Nabi hareupeun Nabi kitu sot ada yang dilindungi pan ku Nabi tapi nalika nungkang ka Nabi ngomong ka balanda inna ma nahnu mustazihun aing mah geus salat sot jeung Muhammad geureuy hungkus ciri salatna eueuh imanan maka tercukup imtisalul awamir wajtinabun nawahi migawai nu dititah ninggal kudu dicarek tercukup tercukup migawai nu dititah tercukup ninggal kudu dicarek lamun iman eueuh dina hate teu teka jumlah muttaqi mujtahidun eta nu hati-hati ai badlul husni saha mujtahid teh jelema nu ngerahkeun sakabeh kamampuan ala taatihi kana taat ka Gusti Allah kerahkeun sakabeh kamampuan sifat muttaqi ngerahkeun kana sakabeh kamampuan kerahkeun kerah baju bisa iri ibadah tirina sakakan ibadah nasi muttaqi la siaman sumawana layla dina uktum ting bisa hari punyari alhamdulillah unggal bengi ge nyari gadang ngarana ngariung tuhur opat kan dah buat tahajud dia jeng tahajud wakuri jeng lianti tahajud batak jelema anu takwa sifatnya pasti ngerahkan sakabeh kemampuan dina ibadah itu jika orang ngerahkan sakabeh kaboga kemampuan ger nyumponan karena kahayang urang. Belaan bekal di dua-dua. Aduh. Aduh.
dipakai mulai jam tangan ke hadiah ulang tahun. Bisitkin kalawan bener hati nak, bisitkin kalbi tegasna kalawan bener hati. Ilallahi ta'ala ka Gusti Allah ta'ala. Eueuh tujuan kecuali ka Allah. Wa ikhlasin aja ikhlas niat. Wa ikhlasin niat jeung tegas ikhlas niat bil amalin amalillah karena Allah ta'ala lali gue ri lain pikeun lian ti Allah. Fahina idin maka dinalika bisitkin wa ikhlasin ya tadi maka menang petunjuk si muttaqi. Aya suluh tegasna hasil non anur cahaya. Ala qalbi kana hatena si muttaqi al-fariqu anu bisa ngabedakeun bénal hak antara qol batil jeung batal. Diaku itu ibadah ibin ibadah tipu ibadah ila tariqil haqiq netepan kana jalan nu hak ila tariqil haqiq kana jalan hak ila sabilil hukmi tegasna kana jalan hukum anu pasti anu tabiqi anu letukan di luaki kana bukti na hatta sorok tasorofu sehingga jadi non tasorofu kokolahna si muttaqi musodifan eta meneran piku di sini sakabeh perkara ghalibana nagalibna wa hadzal waqtu mujeng ari makum wa hadzal waqtu bidayatu suluki eta mimiti rasuluk ila Allah taala Gusti Allah taala pertama kali jelma suluk singkak kuanyaan ka Allah kerahkeun sakabeh kamampuan bekelan ku sidik jadi ikhlas kakarek muttaqi. Tak lama menjelma getol wiridanana tapi henteu aya sidik jeung ikhlas cilaka. Getol puasana tapi oh sidik jeung ikhlas cilaka. Nyaah getolna mah geus aya. Tapi tujuanana salah oh sidik jeung ikhlas sidik jeung ikhlas diga tangkal jeung dahan mustahil dahan biji lamun oh tangkal. Atak teu kudu diteangan ikhlas sidik geus ulah tanamkeun. Kege dahana bakal aya, kege ikhlas bakal nuturkeun. Qala Allah Ta'ala ngadawa Allah Ta'ala walladzina jahadu fina lanahdiyallahum subulana walladzina jeung ari jalma-jalma jahadu anu merangan itu ladzina ijtihadan balighon kalawan perang anu sampurna fina dina ngalaksanakeun ibadah efil ibadah ti tegesna dina ibadah bina ka ing agung cik Allah lanahdiyallahum yakin rek mere petunjuk kami nu agung hum ka itu ladzina aina jalhum tegas ngajadikeun aing agung. Aina jalum tegas nengah jadi kerain agung hom bikin itu ladina anwarun karena pirang-pirang cahaya mudi atan anunya angan ala kurubim kan hatta hatena itu ladina hatta yarau sehingga naringal itu ladina subulan karena pirang-pirang jalan kami ayah sabil al mardi atta ingdana tegas nakara jalan anu diriduan ingdana mungguh kami cik Allah wakola ujengah dosa asyahul imam ibn al-Qasim syekh imam ibn al-Qasim al-Qushairi ibn al-Qasim al-Qushairi kumacik Ibnu Qasim man ari sajal malam yakun anu teu kabuktian ai lam yasir teu bisa terjadi bibidaya tina mimiti nasiman ai bibede ti suluki teu geus dina kawitan suluk nasiman sahiba mujahidatin eta nu ngabogaan mujahadah ai muharibat ti nafsi teu geus namarangan nafsu ala amarat ti anu lobanita nabi suwi kana goreng fil ubudiyah dina geus sifat kabdian lam yajid mangka teu nemukeun siman ai lam yasul teu geus hasil siman min hadhi tariqi tina ieu jalan ai tariqil arifin teu geus tina pirang-pirang tariqat ma'arifin simmatan kana saambeuan wahidatan haji min syami an fi dina ambu pangaumung nasiman padlan sumawana an kau lihat tina kabuktianna mujawada mujahada si mujawada jawada mah wajib an kau lihat tina kabuktianna mujahada halawatan eta jadi kanikmatan halawat wa dzaukon jeung rasa wa ingkan jeung sanajan kabuktian si iman. Ingkana jeung sanajan kabuktian man huat tegas nasiman atamu mimakomil mutaki atamu sampuna mimakomil mutaki tina makom mutaki bahwa hari itu makom mutaki makomun mubtadi etam makom permulaan disaliki napikun pirang-pirang jelema dusuluk ara tako mangka naik siman ba'dahunna sanajan makom ila makomil muhib karena makom muhib ila makomil muhib karena makom muhib ya jang cek syekh Ibnu Qasim al-Qushairi man lam yakun bi bidayatihi sahiba mujahidatin lam yajid min hadhihi tariqi simmatan jelema anu teu kabuktian dina mimiti sulukna eta mujahadah kana nafsu jadi teu mujahadah kana nafsu dina kawitan suluk moal matak magihan sejalma lam yahsul min hadhihi tariqi moal magihan jalma teu aya jalan simmatan kana sambulan moal kapangih jalan musuh ka Allah gara-gara teu mujahadah matak man zayyana Allahu bil mujahadah. Jelama numpaisan kana tuhina ku mujahadah zayyanallahu batinahu bil musyahadah maka mapaisan Allah ka si jalma kana batinna jalma bil musyahadah ku musyahadah batin musyahadah eta teh tina daekna mujahadah merangan nafsu
Lamun jelema geus tutug dina makumutaki maka naik eta jalma kana makumuhif li annaman kana sanyana jalma ijtihadan hati-hati siman fi ibadatillah dina ibadah ka Gusti Allah taala wa akhlaso jeung ikhlaskeun siman fi hadina itu ibadah soro maka jadi siman muhibban lahu etan mika cinta Allah taala ka Gusti Allah taala faqala maka ngadosa mualif pengarang kita ulama geus karomah ka mualif sallallahu taala Allah taala wal muhibbu shadiqu muttaqilun wal muhibbu jeung ayam mika cinta Allah taala ka Gusti Allah taala shadiqun bener bi mahabbati dina mahabbana si muhib fa wa karim muhibbu taqilun eta nu tetegenan ai mutamidun tegas anu tetegenan i'timad dan taman kalawan tetegenan nu sakuna ala mahbubihi ka mahbubna itu si muhib ar-raufi anu loba mi kawalasna al-wadudi anu loba mi kanyaahna li anna ukara sanyana si muhib lamma dakhala sama-sama sama-sama si muhib wa yang muhib wa kasyafa jeung narima terbuka non qalbu hatina si muhib wa wa jeung ningali si muhib hadratal mahbub kapayunan mahbub wari mahbub subhanahu eta suci maha suci Allah wari tu mahbub teh subhanahu eta Gusti Allah subhanahu suci Allah wa ta'ala jeung mul Allah al mutasifun nerima kasifat bin sifat jamaliyah ku pirang-pirang sifat bangsa jamal wal jalaliyah jeung sifat jalal wal kamaliyah jeung sifat kamal badal mujahadat di nafsiyati dan sabar mujahadat nafsiyah wa ro'a jini kala si muhib minnat Allah karena nubirah Allah ta'ala ihsana utegis naka naka bagusan Allah alaika si muhib ay alal muhib itegis naka si muhib yudriku jini mengukun si muhib zalika karena itu minnah min huti Gusti Allah bin nafsi kalau diri nafsi muhib min huiri ada din tina tu ayah bilangan anak panak maka lengit ezala tegis na lengit an ilmihi an amanihi maka langit si muhib an amali tina amali si muhib alladhi amal ya malu anu amal si muhib kalau alladhi bi amalihi ku amalna Allah ta'ala wuh amalna panah sabab ayah amal Allah wa wujudihi ujung panah si jalma tina wujudna jalma ay wujudi nafsihi ujung panah tina wujud dirina jalma bi wujudi dhatillah ku sabab wujudna dhat Allah wahina idin yang dina nalika wuh amal wuh wujud itta kalah maka tetegenan si jalma si muhib ai tamada tegas tetegenan naon qalbuhu hatena si murid ala rabbih naon qalbuhu hatena si muhib ala rabbih ka pangeran si muhib ta'ala malu rob alladhi yudabbiru alladhi rob yudabbiru anu ngatur itu ladhi wa yakhtaru jeung milih itu ladhi lahu bikin si muhib fal muttaqi mujtahidun fal muttaqiyul mujtahidu maka ri muttaqi anu ijtihad bisidqin kalon sidik wa ikhlas jeung ikhlas bil ubudiyah dina ngaku sifat keabdian waqifun eta cicing ai nazirun tegas ningali ma'a amali sarta amalna si mujtahid pakot bungkul lama al yakin henteu babarengan sarta yakin wa maqamul muhibbi jeung ari maqam muhib Allah taala ka Gusti Allah taala pana eta ruksak si muhib anhuma dina itu amal aya anil amali tegasna tina amal wal wujud ejeung wujud bistigroki ku sabab kakeremna si muhib aya masbubin tegasna ditutup si muhib bi mahbubihi ku mahbubna muhib wa waritu mahbub Allah taala eta Gusti Allah subhanahu wa taala azza mamuli Allah wa jalla jeung mahbub Allah pasoro huwa mangka jadi sahwa si muhib ayil muhib tegasna si muhib fi rohatin eta aya dina kaenakan anta abi ubudiah tina capena ubudiah matak lamun jelema dibarengan ku cinta leungit capek leungit sieu leungit gelisah naon sababna aya mahabbah dina hate bisuhuni kunyaksina si muhib lahu ka ala ka Gusti Allah taala wa aktsar ibadati jeung ari kalolobaan ibadatna muhib al musyahadah eta musyahadah wa yari musyahadah ru'yatullah eta ru'yatul haqqin ningalina hak ningalina Allah taala mun darijan bari anu narima indiroj bil asyai dina sakabeh perkara nempo sakabeh perkara Allah aya di dinya ulah hudul kan dengan mana anana indiroj itu unduru madapis samawati kada di mana an kuhulul lamun Allah asup dina sakabe perkara berarti gede-gede perkara Allah na leutik da di jero perkara lain kitu sabandret urang kana perkara Allah na teu eueuh da ayana eta perkara teh diayakeun ku Gusti Allah di maqamil baqi dina maqam baqi sumayar takitulan si muhib minhu dina maqam muhib ila maqamil arif kana maqam arif geus naik dina maqam muhib naik di kana maqam arif faqala tuluy ngadoh musannif rahimah geus ngaromatkeun ka musannif sallallahu taala taala wa maqamul arif billah jeung ari maqam arif billahi taala wa huwa ritu maqam arif billah man eta jalma yasadu anu nyaksi siman Allah taala ka Gusti Allah taala fa harot mangka tetela minuti siman lan ala khulu pirang-pirang tingkah wa huwa ari itu siman sakinun eta anu tentrem ilahi taala ka Gusti Allah taala tentrem hatena tenang hatena ka Allah la yataharaku tirobah-robah siman di jawarihi ku pirang-pirang gahotana siman wala yukhatiru jeung teu ngareteg
wala yukhotoru jeng tadi kertegen lahu pikeun si iman di balik watena si iman khotorun kerteg min khotorati tina pirang-pirang kerteg na man ila biiznihi wa kerteg na teh kecuali izin Allah ami irodat teh tegas na kalau irodat Allah taala wa ridho jeung ridho Allah summa ba'da zalika tulina sabak da itu maqam arif yartaki edon ila maqamil maujud yartaki naik itu si arif edon kalau de ila maqamil maujud karena maqam maujud billah kita ala faqala tulina ngadong musyarif maqamul maujud billah maka wa maqamul maujud jeung ari maqam maujud billah ku Allah ta'alam halur Allah wa huwa man lam yara wujuda nafsihi man eta jalma lam yara anu teu ningali siman wujuda nafsihi kana wujud dirina siman bi wujudihi ta'ala ku sabab wujud Allah ta'ala maqudun eta diruhkeun ai ma'dumun tegasna diruhkeun amat dina perkara sewelo tu matap sadan ti Gusti Allah ta'ala ai yara tegasna ningali siman Allah ta'ala ka Gusti Allah ta'ala wa huwa sanari Allah mubdiul athari atau ngadohirkeun kana pirang-pirang tapak wa muzhirul ahkam jeung ngadohirkeun kana pirang-pirang hukum bil kharij dina buktina wal waqi jeung buktina walam yaro jeung teu ningali itu si jalma syai'an kana naon illa wa huwa kecuali ari Allah taala adzhiru eta nu dohir pirin itu syai wallahu taala jeung ari Allah taala yuwaffiqu eta nu mere topek wayah jeung mere petunjuk yuwaffiqu eta nu mere topek Allah wayah jeung mere petunjuk Gusti Allah fa'alima min dalika kullihi fa'ulima maka diketahui min dalika tina perkara geus ditutur kullihi tegas sakabehna dari naon anda usahanya kalakuan jeung tingkah hasan wal hal tegas kalakuan jeung tingkah la sukuna li muttaqin la sukuna eta teu aya cicing aya taharuku tegas narobah-robahan abada dina salalamina usik dina salalamina bil ubudiyah kalau engko sifat kabdah li muttaqin geus jalma nu takwa ayil mujtahid al mujtahid anu hati-hati wa binus qatin jeung eta teh tina sapeneng tulisan mata li taqiyyi pikeun jelema nu takwa minas sulasiyil mujarrad tina sulasi mujarrad li taharuki karena robah-robahna mutaqi ma iradati sarta kahayang na mutaqi fi ijtihadina ijtihad na mutaqi fi ibadati dina ibadah na mutaqi lailan na waktu penting wa naharun jeung kita waktu berang wala harakata mutlaqun li muhibillah jeung teu aya harakat teu aya robah teu aya usik mutlaqun bari mutlaq li muhibillah pikeun cinta ka Gusti Allah taala li anu karasanya si muhib pana eta ruksak si muhib aya gobah tegas rasa mar si muhib an murid tina kahayang nuna murid tina nu dipikahayang ku si murid muhib alladzi murad yuridu bihi anu ngarepkeun si muhib kana itu ladzi bi muradi mahbubihi ku sabab katutup ku kahayang mahbubna muhib wa huwa ritumul mahbub Allahu eta Gusti Allah subhanahu wa suci Allah wa ta'ala jeung walun Allah wala azmal mauhuma jeung teu aya rencana anu dicita-cita fi aqlih dina akalna muhib teu aya rencana anu dicita-cita teu dina akalna si muhib lil arifi billah wala asma jeung teu aya punten ya aya rencana anu dicita-cita pi aqlih dina akalna si muhib lil arifi karena ma'rifat billahi ta'ala ka Gusti Allah ta'ala li anau karena sanyana si arif layar weta teningali si arif wala yashhadu jeung teu nyaksi si ma'rif il wujudi dina ayana ay fil wujudil haqiqi tegas dina wujud haqiqi illallah kecuali ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala muhitun anu ngaliputan bi jami'il asyai karena sakabeh perkara bidzati kalnat Allah wa amali jin amal Allah bali anu jin karena sanyara si arif qad fan eta nya taruk sak si arif aya goba tegasna samar si arif an wujudi hitina wujud arif wa iradati jin kahayang arif ilman wa tasawuran ilman dina kanyawana wa tasawuran jin dina kapikirna atawa dina gambaranana li sabab wujudillah karena nyaksi karena sabab nyaksi karena wujudna Allah taala zahirun dina zahirna zahirun bari anu tetela bila khafain kalawan teu samar aindahu mugusi arif wa iradatuhu idrakan wa syuhuran li wujudillahi wa iradatihi tadi iradati jeung iradatna Allah idrakan kalawan nemukeun wa syuhuran jeung ngarasakeun palihatan maka karena ieu si arifana anu judihi la azmalahu maka wa ajaman wa rencana lahu pikeun si arif ailil arif pun tegasna pikeun si arif ya rohu ningali arif ku kana azaman anu ningali si arif kana eta azaman ayat tasawwaru tegasna ngagambarkeun si arif fi aqli din akan arif mutlaqan bari mutlak wala wujud di nafsi jeung tadi wujud di nafsi pikeun wujudna si arif roaha anu ningali si arif kana nafsihi fil khodiji dina buktina wal waqi jeung tegasna dina buktina lima kudin karana naik kana maqam makun aya liman goba wujudu tegasna pikeun jalma goba anu samar wujud wujudna si iman aya wujudu nafsi tegasna wujud dina si iman anadrihitin jauh tina ningalina itu si iman wahisi jeung perasaanan siman bi idroki mujidihi kusabab manggihan ngawujudkeun wujudna itu siman bi kasril jim mujid
Kalau dikasarakan jimna bahwa itu mujid Allah Ta'ala. Nunga wujudkan siman teta Allah Ta'ala. Al-wahidu anu nunggal, al-kuharu anu maksa. Kama kola, seperti itu sengadu Allah. Kuluman alaiha panin. Kuluman arisan kabeh makhluk. Alaiha anu tumetep, aydin hurin bumi. Panin eta ruksan. Mayakko jen tumetep. Naon wajhu rabbika dzat pangeran anjeun dzul jalali nu ngabogaan sifat keagungan wal ikrami jeung ngagaduhan sifat kamulyaan. Awalul maqamati at-taubatu wallahu a'lam bis-shawab.